Kita kembali lagi pembuatan film dari Maoyes. Kali ini banyak ya yang ini, yang perannya ada dua hansip. Ini Mang Samen. Tadi ngomong ada fake kegedean gitu ngomong teh. Halo guys, gitu atuh. Mang Samen, ngomong ada nggak tuh? Mang Samen gitu. Iya itu. Guys, selamat sore. Kali ini kita kembali bisa bertemu dalam acara seperti biasa, yaitu membuat konten. Dan kali ini kita akan membuat salah satu konten yang cukup luar biasa. Ini kali ini Mang Irin menjadi Hansip ketua ya. Linmas, ya, ketua Linmas. Mang Oyes juga akan menjadi dua orang ya. Satu jadi dua. Dua ya. Karakter gitu. Dua karakter. Yang pertama karakter Mang Oyes, ketua guys. Yang kedua jadi Hansip lagi. Nah, kebetulan sekarang ada bintang tamu tuh, ada Pak Erik di sana tuh. Nah, udah datang ya untuk membantu konten kita supaya lebih jos. Jos, makin jos pokoknya. Jos. Tahu. Nah, guys, pokoknya pantengin terus film-filmnya, insya Allah akan tetap tayang ya di channel Acu Ayudin. Dan jangan lupa untuk yang belum subscribe, silahkan subscribe, like, comment, dan share tentunya di channel Acu Ayudin. Tamu ya, yaitu ada bos Jambi ya, kebetulan dia udah mengirimkan satu box rokok ya. Terima kasih ya, ini dia orangnya nih. Terima kasih Bang ya. Ya. Terima kasih sudah memberikan. Tong hilap, tong hilap. Subrek, subrek, subrek. Malah bisa. Pokoknya besok ditunggu lagi rokoknya ya, 2 bal. Bangkrut aing. Alhamdulillah konten ayeuna mah loba endorse. Loba rokok. Loba rokok, loba rokok. Ngancan rokona jeung kopina deui. Rokona naon, Mak? Sampoerna Mild ya, Mak? Naon we? Sampoerna Mild rokona. Ka dieu deui aing rokok. Sampoerna Mild pokona rokona ya. Pokoknya jos lah pokoknya malah hari ini mah panen, panen. Oke. Pokoknya panteng terus ya di channel Acu Wahyudin. Acu Wahyudin channel, tong hilap. Dibalik kalau Acu Wahyudin channel. Oke guys, satu segmen telah usai, kita mulai ke segmen kedua, yaitu Maoyes berperan sebagai Pak Hansip. Ya. Ini polisi kita sedang istirahat. Mantap. Luar biasa. Mantap. Aduh, lumayan. Latihan acting, komedi, tapi ripuh. Hesek komedi mah. Aduh. Hah? Erik totalitas nangkepnya Pak Erik. Asa nangkep non penjahatnya itu. Oh, kos nangkep penjahatnya. Ya. Lelah guys. Lelah. Ini supplier rokok kita nih. Supplier. Halo guys. Alhamdulillah. Tong hilap. Setiap konten sekarang ada supplier rokok nih. Aduh. Nah, ini Mang Tingkik. Ini Mang Tingkik yang tidak bisa ngomong. Kita bisa. Wah, itu kan HP aku buat nonton. Nonton apa? Nonton. Nonton apa? Dibeli toilet. Itu hijau channel. Nggak boleh, nggak boleh, sok pakai, pakai. Ya sini, lihat sini. Itu tuh bengkol lah tuh. Oh. Nah guys, ini anaknya Mang Idi nih guys, sama istrinya nih. Dulu rambutku tak begini. Itu kan HP aku. Setelah buat pakai nonton lidah Jaki. Buaya, rambutku berkembang pesat. Oh, itu kan HP aku buat Iya, nonton. pinjem. Yang pinjem. Sebentar, sebentar. Sebentar. Guys, lagi ngerokok dulu nih guys. Bentar lagi kita mulai lagi pada segmen kedua. Tarik. Ya rating neng can di ieu. Oh. Mak, kumaha kumaha mak, leumpang kumaha mak, leumpang nak. Boy coba gini gini. Hayang wae. Tarodon goblok. Tiis. Tiis, tiis pik pik. Dagang es, dagang es. Ya ya. Ayo, siap. Ayo mak, ayo. Yang satu din, emak rek ka imah Pak RW nya. Bari. Gerak. Bari. Bari sekalian nepungan. Bari sekalian. Bari sekalian nepungan Pak. Bari sekalian. Ah, ya, action. Ayo Pak, geura-geura. Ka mana, Mak? Ka mana, Mak? Itu si Indin. Di mana si Indin? Itu di ditu. Kunaon si Indin? Ayo, kela, Pak. Ya, action. Ayo Pak. Ka mana, Mak? Ka mana? Ayo, ternyata si Hansip, si Hansip. Si Idin. Si Idin teh hansip palsu. Ah, ayo. Siap. Action. Ternyata si Idin teh hansip palsu, Pak. Teu bener si Idin. Di mana si Idin Itu di ditu, Pak. Ayo pura tuh karunya bising paehan si Idin ya. Ya, Pak, aku mah tadi dilatih ya hansip duana. Nah, bisa teu lompat atuh buruan. Eh, mama. Cut. Action. Masih sing dieu. Hei. Saha ieu? Aduh. Ayo, Pak. Tembak we, Pak. Aduh. Aduh. Ieu saha ieu? Iya si Idin teh, Pak. Palsu ieu teh palsu. Eh, nu nipu. Udah, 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 udah. Eh, udah. Udah mah, udah. Udah. Gerak. Bapak, si Idin arek udah kumaha. Bujur teh. Kan Dewan. Ari awak didengkek. Kok kumaha hudang nah. Action. Udah, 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 udah. Ampun, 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 Pak. Buka baju, naon ieu, naon? Buka, buka baju. Ulah naon ieu? Action. Buka baju, buka. Buka, buka, Pak. Ampun, Pak, ampun. Alon, alon. Alon, aduh, aduh, aduh. Alon, alon, alon. Aduh. Eta kan nu koreng. Aduh, alon, aduh. Aduh. Buka sepatuna. Sepatu buka. Ah. Nyerahkeun wae. Tah. Suku aing peurih. Ieu ongko. Kabeh. Aduh, ampun, Pak. Minggu lagi penjara, Pak, ulah, Pak. Ulah ampun. Kantor polisinya. Idin mah heureuy, Pak, heureuy. Tewak, Pak, tewak. Idin mah heureuy, tukang heureuy, Pak, tadi mah oge. Terus nipu. Mas bener, hansip bener. Salah masyarakat, Pak. Tukang nipu. Mak, ampun, Mak, ampun, Mak. Hampura, hampura ini. Hampura, hampura kumaha sia. Aduh. Aduh. Wah, Pak, udah, Pak. Aduh, aing salah nenggal. Aduh. Bapak teh naon? Mana masih mana? Aduh, kabur. Cut. Action. Mak, ampun, Mak, tolong, Mak. Mama lagi. Ampun, Pak, damai. Damai, Pak, damai, Pak. Geus ngatutut indung mah nya. Coba kantor wae. Mak, Mari telepon wae polisi RW jeung mah. Siksa, Bapak, siksa. Siksa, Pak. Jelema kitu mah. Tincak, Pak, tincak. Ayo, lah. Cut. Action. Sok atuh sia ngomong. Kalah jangan cengar. Kacaletot eh. Sok. Bagar atuh eta. Ah. Kunaon? Aing geus setara. Aing geus seuri. Lucu. Aing tajongna. Lucu keneh wae aing Masih lucu. Aing teu seuri teu naon digegel eta oge. Jalan. Engke lencan. Can jemput jalan tempat kencan. Siap. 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 Action. Jalan di tempat. Tak. Hei, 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 hei. Jalan di tempat. Jalan di tempat. Tadi dia. Orang, gerak. Orang. Iya. Iya nak. Anjing. Ya anjing. Geus aing suka main deui ah. Seuri anjing kelepakan. Ini teh nyaan asli. Anjing. Neg sia. Ke bawah. Anjing kelepakan. Dia mah jiga ngagebug monyet. Aing jadi dengkeknyaan. Dengkek ku polisi goblok banget. Oh, ya tadi itu mah teu wani aing. Polisi mah teu mulai bobodohan lewat polisi ya mah penjahat mah. Tadi itu mah aing teu wani. Polisi lewat penjahat. Heh, kan dia bohongan aing. Sama ya gitu dia. Aing wani ka dieu. Polisi mah bahan penyiksaan wae. Oke, guys. Siap. Beda ya, beda jalur. Kerasa wae sia setan. Beda jalur ya mah. Siap. Ayeuna bajuna si Sabi keluar teh ya. Oke guys, baru saja kita menyelesaikan konten kita, yaitu adegan yang cukup mendebarkan. Ada adegan gantung diri. Ya, pokoknya pantengin terus ya di channel Acu Wahyudin. Nanti ada Mang Oyes nih berperan sebagai ini nih, Suruh Kitty. Ditonjok ku si Idin. Tah. Baru. Baru. Beneran. Anu di nu Amun euweuh nu nyawer mah nemen. Aduh, ada budak, Pak. Nah, ini guys, pendukung kita nih dari Polsek Cibatu nih. Polisi RW. Polisi RW. Polisi RW. Kecamatan Cibatu. Ah. Nih Mang Idin, ini Tingkik yang biasa dadah. Densus 12. Ini penyuplai rokok kita. Sekarang kita sudah punya penyuplai rokok nih ya. Setiap konten pasti dia datang. Nah, ini nih. Penyuplai nih sekarang nih. Alhamdulillah. Bos rokok nih. Alhamdulillahnya, Om. Alhamdulillah. Sekarang kita punya bos rokok nih. Weh. Jadi penonton, eh, penonton gitu ya. Pemirsa. Pemeran jadi ngarokok terus. Naon rokok nama? Merah. Weh, LE. Merah. Ay, LE naon sih, Mak? LE teh liang aing. Ya we. Tah, aduh ngomong euy, kadeng euy. Ini para ibu-ibu nih. Standby. Tim sponsor. Itu tuh Bapak Kum. Hei, luar biasa. Menyediakan liwat, alhamdulillah. Kum nuhun Kum liwat Kum. Ah, alhamdulillah. Ah, jeung oke nuhun we. Nuhun lah gitu ya. Oke guys, terima kasih atas perhatiannya. Jangan lupa untuk tetap subscribe, like, komen, dan share di Acu Wahyudin. Dan saya Acu Wahyudin beserta tim, kru, dan yang lainnya mengucapkan selamat malam, selamat sore, selamat siang, selamat pagi, selamat wayah kieu. Dan akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan.